pertama, kumaha hukumna jamaah selesai 40 jami di kampung hari sholat Jumatan ke kampung Sejen. Lamun urang naliti sababara kitabnya, terutama dina kitab Iqna jilid awal dina Sohibah 154 nyaritakeun lamun eta masyarakat jumlah geus aya 40 kamilun. Ari kamilun eta jumlah 40 akil balik 40 nah. Lain musafir mustautin penduduk asli jalma nadaek ngararaji, maka eta wajib kurang dinya nangtungkeun Jumatan. Maka wajib kurang dinya nangtungkeun Jumatan. Kumaha lamun kira-kira kalah berangkat ke kampung Sejen sehingga didinya kosong dina Jumatan. Wa yahrumu alaihi dalika, maka haram keluar ti imah di kampung tersebut ditaktilihim al jum'ata fi qaryihim, sehingga bisa kosong kampung teu aya Jumatan di kampung eta ka kampung Sejen. Jadi haram hukum nak berangkat ke kampung Sejena lantaran sanajan ke kampung Sejen jalma nu eta moal bisa ngajadikeun ngalengkepi adat kampung anu disabana, tetep bae musafir ka ditu. Nah, jadi tetep bae musafir ka ditu. Plan lamun kamil dina kampung nu eta lamun kamil kitu sampurna. Dina Iqna dina I'anah geus mangga Kumaha hukumna membaca bismillah sebelum membaca khutbah. Jadi kieu meureun begitu beres uluk salam rek medium beres muadzin adzan tidinya nangtung begitu kakara rek khutbah bismillah heula didohirkeun maksudna ta bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama wa alaina ala dinil Islam jeung sajabina. Ta eta teh para sadaya lamun naliti dina kitab Bughiyah al-Mushtarsidin dina Shahifah 82 hukumna bid'ah. Layam bagi latan bagi al-basmalatu awal al-khutbati bal huwa bid'atun mukhalifatun lima ali as-salafus saleh min ayyimatina alladzina yuqtada bi af'alihim. Teu parigel maca bismillah di permulaan khutbah bal huwa bid'atun balik ta maca bismillah na bid'ah karena geus nulayaan kana kalakuan ulama salaf. Jadi maca bismillah na ulah didohirkeun. Ulah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Ulah bismillah nah dina hate bae bismillahirrahmanirrahim dina hate ya karakter we itu. Mayit pakai gigi emas apakah wajib dicorotin sebelum dikubur? Dina kitab Mahali bahkan dina I'anah aya sana laudupina al-maitu. Iya pertanyaan melalui WA ya para sadaya sekitar setengah bulan kamari ya WA mani pabelit batur neangan dalilna. Laudupinal maitu pi maksubatin pi maksubin min ardin aw saubin wa wujida mayudpanu aw yukpanu pihil maitu fayajibu nafsuhu wa in taghayyara liyarudda kullun limaliki idza talabahu. Lamun dipendem mayit dina tanah meunang gasak tanah batur teu bebeja mayit dikubur di dinya atawa make bungkusna sami meunang gasab
lamun digali didinya dipindahkan aya keneh tempat nu sejen gitu, kuburan umum umpamana bisa. Lamun dibuka eta si bungkus mayit anu sanggeusna digali teh ya nek diganti ku bungkus anu lain meunang gasab aya tah eta mah payajibu nafsuhu wajib kudu digali mayit jangan geus robah cenah rada bau geus bau wa inta goyaro sanajan robah terus liyaruda kullun limalikihi idza talabahu bikeun serahkeun eta si tanah teh eta lamun boga tanah ngalarang ulah dikubur di dinya sanggakeun lamun eta nu boga bungkus ge titah dibuka tah mayit ku mayit teh dinulis dibungkus ka mayit buka bikeun ka ditu wa ila pala lamun ieu nu bogana henteu menta dibuka bungkus atau ente menta digali deui tadi tanah manehna ngantepkeun bae tah dikubur di tempat gasaban anu boga tanah akhirna nyabodokeun teu ditah ngagali dikubur melalui bungkusnya eta bungkus gasaban nu boga bungkus oge henteu kudu dipulangkeun wa ila pala eta mah geus mayit teu nganti dikeduk deui antepkeun bae kama lau bala'a mala nafsihi wa mata percis seperti mayit keur waktu hirupna nelen barang bogana wa mata mayit jalma anu di bala'a teh anu disusuk dina kitab mahali para sadaya eta bab susuk debatan para ulama aya di antara na aya jalma anu disusukna ku bangsa barang mutamawil lamun dijual aya hargaan make emas make inten ayaan pan eta teh ditelen aya ditelenna melalui jampe maranehna meureun ka dieu jeung sajabina loba paeh kamalau bala mala nafsi wa mata paeh gali tah ulah eta ulah digali pelan ai bisa mah samemehna lamun teu bisa mah ulah los teuing ta eta sami kitu doang kuntu emas lamun bisa dilaan-laan heula tapi lamun kudu dicokel sagala ngaruksak nganatuan kana mayit antep ke kapayun aya ama malu gairihi wa talabahu payun basu wa yusaku jawpuhu liyukhraja minhu wa yurada limalikihi malam tadman alwarasatu tapi lamun nelen boga batur mah harta batur ditelen ku mayit teh umpamana samemeh pae nelen harta batur nu boga na permohonan ka ahli waris supaya dikaluarkeun eta mayit lamun geus dikubur payun basu gali wa yusaku jawpuhu operasi beteungna lamun geus jero beteung buka liyukhraja minhu kaluarkeun wa yuraddu limaliki bikeun kanu bogana jabatur nu bogana teh aliwu tadi pangpulangkeun selagi ahli waris teu tanggung jawab gantian kumaha mun cek ahli waris geus cenah lain sabaraha kitu nu ditelenna kira-kira aya 5 gram cenah aya meureun geus cenah meureun ulah digali kula makarunya adapun masalah eta kami ditanggung jawab digantian fala yusyakku hina idin alal mutamad lamun ditanggung jawab ku ahli waris tak meuje ulah digali ulah dioperasi wal farqu baina mas'alatil ibtila wal wuqu'i anal ibtila bi syakki hatil hurmatil mayit wa kadzika al wuqu beda para sadaya lamun ditelen mah eta bisa lamun ditelen mah eta teu beunang digali teu beunang dioperasi itu tapi lamun ragag mah eta mah teu beunang teu kudu digali naon bedana karena ari ditelen mah lamun kira-kira dibuka umpamana eta teh bakal hat kahurmatil mayit bakal ngabuka kana kahormatan mayit
doang tadi kumaha lamun gigi emas, lamun eta gigi emas geus matri samemeh gering teu dicabut geus paeh kakarak dek dicabut, kira-kira bakal ngadoraan eta entos teu kenging antepkeun bae los teuing lamun bahan ngadoraan. Naon sababna? Karena fisyikkihi hatta hurmatil mait, begitu disigar dirobah ke dieu bakal ngaruksak kana kehormatan mait, timbul tatu antepkeun bae kitu dina mahali ieu teh satengah bulan kamari nu nanyakeun masalah anu kitu tilu ngaji jamna ge jeung urang di dieu. Ayo. Mayat yang belum disunat dan ada najisnya dan sulit dihilangkan, apakah sebelum disolati harus digantikan atau cukup mayat memang saja? Tadi teh geus dijawab tama. Jadi lamun jalma mayit tacan disunat aya kucupan, maka eta Ibnu Hajar mah tayamuman pandian. Lamun Imam Romli mah tadi cukup dipandian. Kumaha pikeun urang antisipasina nyokot nu mana? Nah, urang lumpat kana kaidah. Wa idzah talapa Ibnu Hajar wal Imam Romli fil ibadati Ibnu Hajar muqaddamun. Lamun pasea Ibnu Hajar jeung Imam Romli dina urusan ibadah, Ibnu Hajar nu dicokot. Cek Ibnu Hajar dina ibadah mandian terus tayamuman, cek Imam Romli cukup dipandian bae. Nu dicokot dina hal eta mah pendapat Ibnu Hajar. Wa idzah talaba al imamu Romli wa Ibnu Hajar bil mat'umati fal imamu Romli muqaddamun ala Ibnu Hajar. Lamun pasea Ibnu Hajar jeung Imam Romli tentang masalah kadaharan, Imam Romli anu kudu dicandak pendapatna dina kadaharan. Gitu tama gitu. Terus bagaimana hukumnya mensolati mayat di atas kuburan, apakah sah dan sampai berapa waktu lamanya? Ieu masalah pasya di daerah wetan para sadaya pribados kenging informasi aya WA karompok rerencangan pas sini aya jalma anu nyolatan di kuburan aya nu ngaharamkeun. Ari nu nyolatan di atas kuburan santri doang urang wadar pas ya. Hari itu jalma anu aya wibawaan ngan bodoh meureun. Jahal liwu akhirna menikuat turun ka kapolsek segala macam. Ja kiai anu ngabeunangkeun salat madpun diserbu ku pihak anu teu ngabeunangkeun. Waktu perlindungan turun kapolsek akhirna. Minta keterangan yang ilu ngaji jeung urang ya, ilu ngaji hartina ieu teh kakirim ka ditu karena aya eta tah. Dicaritakeun dina kitab Mahalih ge. Juz ka awal 335. Wa tasihu ba'dahu ay ba'da dabni alal qabri ila angqala wa ila mata tusalla alal qabri kila ila salasati ayamin. Sah nyolatan mayit saenggeusna dikubur di atas kuburan ngaranna salat madfun. Kitu para sadengan aya syaratna. Hiji syaratna lamun nyolatan mayit di atas kuburan sendal anu dipake laan sendalna tincak gitu. Nah anu mantap kitu lantaran hampir para ulama mere contona sapertikeun kitu, buka sendalna tincek sendalna dugi ka irah hatta beunang nyolatan di atas kuburan. Aya beberapa pendapat ulama kila ila salasati ayamin sampai ka 3 poe, dimulai maot dikubur sampai ka 3 poe beunang salat madfun di atas kuburan gitu. Wakila cek hiji pendapat mah ila syahri sabulaneun, dimulai maut dugikeun ka sabulan beunang salat madfun. Wakila cek hiji pendapat mah baqiya sayun minal mait, selagi masih kena tulang belulang di jerona tulang mait sanajan aya kana bangsa 10 tahunan amun aya keneh tulangna keneh eta beunang salat madfun. Ya cek hiji pendapat mah. Wakila cek hiji pendapat deui mah itu huwa
al mutamad pendapat kaul anu mutamad abadan selamana beunang asal teu beunang nyolatan madfun para nabi doa. Para nabi mah teu beunang gitu. Jadi pendapatna beunang 3 poe nu ngabeunangkeun, aya nu ngabeunangkeun sabulan, aya nu ngabeunangkeun selama masih kena aya tulang belulang nama di jero eta kuburan, kira-kira 20 tahun atau 15 tahunan aya keneh tulangna, maka beunang salat madfun. Gitu. Cek hiji pendapat mah bahkan itu al mutamad cenah abadan selamana beunang salat madfun, maka lamun urang teu kaburu nyolatan karena aya kasibukan, dulur maot atau guru maot, rerencangan maot, beberapa bulan kemudian orang silaturahmi ka tempatna teu papanggih aya ke kuburanana, maka beunang salat madfun. Cek saya ta dina kitab Mahali Sohipah 335 juz ke awal para sadaya. Mangga. Saya jarah baik. Saya jarah lah datang kadinya umpamana geus teu kapanggihan naon gitu ya, atuh saya jarah bae ngeun lamun dipake 2 lebih saenya salat madfun ongko ziarah ongko bulan mohon kalau tacan nyolatan entos lah Terus aya anu nyolatan berulang-ulang teu naon-naonna mah tapi lain madfun salat bisnis sakali nyolatan amplopna 100.000 santri ya mah santri lain kirohman lain barang dibuka keluar sabaradak 100.000 tuker baju jeung babaturan tuker baju nah ayo guys pangulah kaciri jeung ku panitia peci aing pake ku dia baju aing pake ku dia baju ka dia ku aing jeung kopehana asup deui kana rombongan tim kedua nyolatan di 100.000 deui dulu cenah 100.000 deui 200 lumayan aya keneh tim katilu asup deui ka tim katilu 300 lumayan cukup eta sabulan mau dikobongnya beunang teu nanaonkeun hilaful aulat terutama mangga. bagaimana hukumnya membayar fidyah bagi orang yang sudah meninggal? Teu rame deh. Para sadaya lamun urang ngarujuk karena salah satu kitab tauseh dina tauseh Sohipah 114 sarah takrib teh ya nyaritakeun terus dina Fathul Muin dina I'anah mah jilid kedua sekitar 244 dina tauseh dicaritakeun wa madzakarahul musannifu al it'ama anil maiti huwa al qaulul jadid anu tos disebat ku Imam Musonib nu aya dina kitab tauseh lamun aya nu maot kemudian dipidyahan midyahan mayit emang eta pidyah teh kaul jadid para sadaya kaul jadid Imam Syafi'i wa al qaulul jadid pendapat kaul jadid Imam Syafi'i tadi teh anu disos diucapkeun kaul jadid mah ucapan Imam Syafi'i nu aya di Mesir wala yajuju ingdahu ayasuma anil maiti kaul jadid ya waliyuhu ceuk kaul jadid mah ahli warisna ulah mangkodoaneun puasana ulah mangkodoaneun puasana ceuk kaul jadid mah pidyahan bae naon sababna ulah dipangkodoaneun ku ahli warisna liana sauma ibadatun badaniyatun puasa mah ibadah anu hubunganana jeung awak bangsa awak tah la tadkhuluha aniyabatu fil hayat teu beunang digantian keur hirup jalma hirup keneh puasa fardu digantian umpamana ku minantu pakadalika badal maut nya kitu keneh teu beunang digantian sabada maut puasa teh ulah dipangkodoankeun kas salati percis sapertikeun salatna ulah dipangkodoankeun ceuk kaul jadid mah mending pidyahan bae
mending pidyahan we kaul jadid teh Pak. Kaul jadid beda jeung kaul qadim ya. Wal qadim ari nurutkeun kaul qadim la yata'ayyanu al itamu bal yajuju lil wali aidon kama yajuju law al itamu anil maiti ayasuma anhu bal yusanu lil wali dalika saum anhu. Cekaul qadimah ulah dipidyahan cenah hanya sakadar menanggungkul kawali midyahan sakumaha wenangna nyaeta mangmuasaan ke bahkan sunah kene dipuasaan cenah dipangkodoankeun puasana jeung dipangkodoankeun salatna kalau qadimah daripada dipidyahan gitu. Kacarita dina kitab Syarah Muhadzab wa shawaba Nawawi fi Raudhah al Jazma bil Qadim ari Imam Nawawi mujtahid tarjih sepakat kana pendapat kaul qadim daripada kaul jadid. Imam Nawawi mah mujtahid tarjih sepakat kana pendapat kaul jadid kaul qadim hartina ulah dipidyahan kodoanan bae puasa jeung salat gitu. Sementara tah wal qadim hunna huwa al adhar al muktabihi li ahadisi sahihati adalati alaih. Kaul qadim utama keneh dikodoaneun puasana atawa salatna daripada dipidyahan karena eta kaul qadim beunang dipatwakeun pendapatna eta termasuk kaulna adhar jelas nyandakna diperkuat kaul qadim aku hadisna man mata wa alaihi siyamu jalma paeh ninggalkeun puasa soma anhu waliyuhu maka puasaan ku ahli warisna. Hadis ta karena kaul qadim ditunjang ku hadis jalma maot ninggalkeun puasa can dikodoan keur waktu hirupna ninggalkeun salat can dikodoan ku ahli ku manehna selama hirupna maka bagus dipangkodoankeun ku ahli warisna kitu sanggeus maot teh kodan bae cenah kitu cek hadis. Tadi tunjang kaul qadim pendapat kuno eta. Rawahu Syekhoni eta hadis diriwayatkeun ku Bukhari Muslim min hadis Aisyah bijilnatina hadisna sadatina Aisyah. Qala Nawawi tata ngandika Imam Nawawi cek Imam Nawawi laisa lil jadid fi ta'yinil it'am hujatun sahihatun minas sunnah. Pendapat kaul jadid anu kudu pidyah bae eta teh hujah nanti sahih dina hadis gitu. Wal khabar al warid bi ta'yinil it'am aya hadis anu nyaritakeun pidyahan bae daripada dipuasaan dhaifun hadisna dhaif. Tapi lamun urang ngarujuk kana pendapat Syekh Zainuddin Al-Malibari dina kitab I'anatut Thalibin lamun jalma paeh ninggalkeun salat tinggalkeun puasa aya tirkahna maka eta double ya pidyahan ya kodoan salatna atawa puasana. Pendapat tu sejena lamun pidyah jeung pidyah aya itu tirkahna loba maka eta heulakeun pidyah wae heulanan dina i'anah para sadaya. Lamun urang ngarujuk eta pidyahnya eta pidyah ulah kangeunahan ku ayana pidyah ari pidyah mah panambal ari nambal mah kudu boga nu ditambalna. Duang urang boga baju urang bolong ditambalan ku urang salat ngeun dina salat urang teh loba taledor dina syarat jeung rukun sajabina ku bodo teh maka fungsina pidyah eta jeung nambalan we eta. Aita mah teu boga baju rek nambalan naonna kitu. Aita mah tilok salat saumur hirupna dipidyah nek nambalan nu mana kitu. Nu mantak mending geus pangkodoankeun bae salatna nyampe kodoan salat nyampe kodoan puasa ka ditu para sadaya. Terus kumata pidyah beda pendapat tah. Lamun ningali pendapat lalaki jeung awewe itu beda ngukurna aya jalma usiana 40 tahun lamun anu maot nak lalaki potong 15 tahun masa balik gerat ya 40 tahun dipotong 15 tahun tinggal sabar ada ya bulan 25 tahun
Lamun pendapat anu sejen awewe mah sekitar 8 tahun. Lantaran aglabna cenah awewe mah 8 tahun geus haid. Geus haid. Nah, berarti lamun 40 tahun umur awewe potonglah 48 tahun. Sabarata? Eta sakitu nu kudu dipidyahan. Naliti lalaki 25 tahun nu kudu dipidyahan. Ari pidyah salat sapoe sapeuting eta genep mud. Lamun eta mud ku urang rek diratakeun saleter walaupun kurang tina saleter genep leter kira-kira. Padahal mud mah teu saleter kurang. Ayeuna teuing lempengkeun saleter genep mud saleter. Naon napangna genep mud? Nu 5 mud midyahan salat anu 5 waktu, anu sak mud midyahan witir. Karena witir 5 rakaatil khilaf, aya nu ngawajibkeun eta witir, aya nu sunah muakkad ta witir. Ngajaga segi perbedaan pendapat maka eta sok dipidyahan genep mud sampai sapetingna. Terus kumaha carana? Babari ge. Usia 25 tahun. Satahunna eta para sadaya 360 poe. Satahun 360 poe. Sapoe sapeuting genep waktu, genep mud teh. Tinggal ngalikeun. Genep mud kali 360 poe sabaraha eta? Hah? 2000. Nah, pan 2 kintal lebih eta lamun kana beas. 2160 sabara ton eta bah beas bah? 2160 liter. Sabar eta? 2 ton lebih beureun ya. 2160 liter eta. Genep liter sapoe sapeuting kali 360 poe 2100. Nah, sakitu liter eta liter. Sabaraeun tah sabara kintal, sabara ton. Jadikeun duit. Lamun nguji ieu mah nguji ieu. Samemeh pan urang mah sok kaju hayang bae 50 gram bae cenah kitu. Ieu mah maksud ditafsir nguji heula. Anu 2160 jadikeun duit. Lamun saleter umpamana 5.000 tinggal ngalikeun ka dinya. Timbullah angka sekian juta, sekian belas juta umpamana. Teta sekian belas juta lamun dibelikan kana emas menang sabaraha gram? 10 juta 800.000. Lamun dibelikan kana emas 10 juta 800 eta paling ge lamun emas ayeuna 800 sagramna tar lamun lempengkeun bae 1 juta sagramna berarti eta kakarke 10 gram 10 gram reuwih 12 gram satahun 13,2 eta berarti 13 gram kakarak satahun tah kakarak satahun gitu ngitungna ngan ari urang masuk langsung kana 50 gram bae ku hayang ngeunaheun bae tadi tinggal kalikeun kana 25 tahun sabarah liter boa eta keur satahun bae ge 2160 liter satahun kali 25 tahun tadi teh geura waktu teu kawadahan eta tontonan belikeun kana emas sanilai muncul harga tina beas menang sekian puluh gram atau 100 atau sekian ratus gram gram sa 377 gram 37 gram lah gede etanya lah cenah kami menek nyokot 50 gram ayo geura lamun 50 gram satahun tadi teh 10 gram 12 gram lebih berarti lamun kira-kira 50 gram eta teh menang bangsa 3 tahun lebih 3 tahun setengahan taruhlah 3 tahun setengah bin 50 gram jol be abah kula nu ngajalankeunana ka abah bah ya cek kula ya ieu 50 gram ya tina 3 tahun setengah ya tina 3 tahun setengah cek kula bah
wahabtuka hadhil qimah li isqati salatil mafrudati an Muhammad bin Ahmad bijami umurihi biqadri hadzal mal, nyangakeun gitu cek Abah, qabiltu alhamdulillah wahabtuka hadzal mal. Sajongklokan geus 3 tahun satengah eta kakiparatan para sadaya. Salat nya salat 3 tahun satengahan kurang lebih eta geus kapidyahan. Sajongklokan kula midyahan 3 tahun satengahan sajongklokan ari Abah Haji Rosi boga sodakoh ka kula 50 gram. Pan urang eta tacan pernah eta sodakoh ka batur mere 30 gram 50 gram nilaina. Paling panu menta-menta di pinggir jalan 5.000 paling sakitu. Ieu mah sakali sodakoh 50 gram. Coba cek Abah teh qabil tu alhamdulillah pan bogana ieu emas teh. Can dibawa balik ke leumpang atuh teu haram tenan bogana ieu. Geus dibikeun pan ku kula. Lantaran boga nah ningali kebijakan ieu Abah dibikeun ka kula wahabtuka hadzal mal, kula ngahibatkeun ieu mal keur anjeun dibikeun ka kula Abah geus boga sedekah sajongklokan 50 gram ka kula gede pandeta tarima deui datang deui ka Abah ya cek kula Abah ya wahabtuka hadhil qimalis qati salatil mafrudati an anu bin anu bijami umuri biqadri hadzal mal cek Abah qabiltu alhamdulillah bikeun deui ka kula ieu Abah geus boga sedekah 50 tula geus sabarata eta teh geus 6 tahun satengah tula karena duaan doang eta sementara umurna nu kudu dipidyahan tadi 25 tahun karena duaan ge geus 6 tahun satengah eta coba aya bekeuna 10-an sabaraha eta hah 25 atau cukup ku 10-an ge padahal nama ieu masuk diiderkeun ka mana leuwih atuh los teuing leuwih ieu beres eta puasana salat arek puasana yaqul Abah wahabtuka hadhil qimal isqa li kafarati samil mafrudati an Muhammad bin Muhammad biqadri hadzal mal bijami umuriha cek Abah qabil tamlah wahabtuka 3 tahun satengah ta sabaraha eta pan satahun 30 poe ieu geus 3 tahun satengah anu kakiparatan puasana asana ku 2 kali ka 2 jalma tunggu cukup teu kiparatan puasa tacan kiparat aiman wa nudur sok 10-an sekian atuh masyaallah gede jasa eta urang sedekah jeung babaturan ya eta ngaranna eta pidyah jadi pidyah mah pendapat kaul jadid Imam Syafi'i adapun kaul qadimah sae keneh dipangkodoankeun daripada dipidyahan ngeun cek pendapat ulama anu sejen ari tamah tirkahna aya atuh pidyahan ongko kodoaneun ongko lamun tinggal milih di antara pidyah jeung kodo sae namah kodo bae itu daripada pidyah itu para sadaya lantaran pidyah manambalan ari kodo mah pan ngagantian ari pidyah mah nambalan lamun boga baju ditambalan ge ari kodo mah ngagantian salat anu tinggal kurang keur paeh dikodoankeun ku anak urang jol besa salateun jol 2 salateun jol 3 salateun jadi ari kodo mah ngagantian lain nambalan kitu para sadaya oh jam 11 ya mangga Bah mangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kampung aya anu ayeuna nuju ngabangun masjid bade dipindahkeun ka Pengker alasanana bilih kagusur jalan sedengkeun tanah masjid pas-pasan kapayuna kagigir kakencana sadayana tanah milik tanah masjid mah pas-pasan pertarosanana aya 2 hiji apakah eta tunggul masjid tilas masjid teh kulantaran ieu si masjid teu gaduh tanah
apakah tatunggul masjid dianggo tempat parkir tiasa henteu? Anu kadua, saumpamana ieu anu parkir arek salat nyimpen mobil dina tanah milik sanes tanah wakaf, apakah tiasa henteu? Mung sakitu pertarosanana. Eta mah patilasan masjid, tilas bangunan ari tanah nak tanah wakapan masjid, bahkan ruruntuk meureun ruruntuk eta pan meureun tadina mah salatna di dinya dipindahkeun, maka eta ruruntukna teh masjid keneh ngeun bangunan nu geus aya di dinya. Benang teh lamun dipake parkir pikeun kepentingan nu salat di masjid atuh teu kengingnya. Lamun bisa mah ulah waka dipake parkir. Jaeta pan hukum masjid keneh nya walaupun dipindahkeun bangunan lagi karena tadi nageta masjid di dinya. Tadi nageta masjid di dinya. Maka lamun dipake parkir atau parkir di masjid berarti gitu, parkir di masjid, kecuali tadina tacan dibangun masjid eta tanah wakapan masjid ngeun teu dibangun masjid nu eta mah itu para sadaya dipake parkir kanggo jalma nu salat di masjid, eta mah berarti parkirna di tanah wakapan masjid. Ari ieu mah pan urut masjid tadina dipakai itikaf, tahiyatul masjid, segala macam lah di dinya. Lantaran bisi aya hal naon-naon dipindahkeun bangunanana, ruruntukan masjid tanah nate atau pan masjid keneh tama. Lamun dipake parkir di dinya eta lain parkir di tanah wakapan masjid tapi parkir di masjid. Mohon kudu diamankeun. Mohon kudu diamankan gitu. Terus nanti anu kadua tadi teh naon tadi teh kada apa hilap oh aha lamun aya kebijakan tinu boga tanah milik kanggo parkir kepentingan jalma nu neka masjid kenging teu naon-naon, bahkan jalma nu boga tanahna meunang ganjaran para sadaya. Tapi ayeuna parkirna di tanah milik seseorang lain di tanah masjid, maka eta lamun aya kebijakan diperbolehkeun ku nu bogana sah urang teu haram teu naon parkir di dinya, teu haram teu naon parkir di dinya, bahkan anu boga tanahna boga ganjaran para sadaya gitu. Insyaallah gitu. Insyaallah gitu. Mohon atuh kieu bae ya. Di kamar urang nyiapkeun sajadah gede umpamana ya taruh kira-kira 1,5 meter kali 1,5 meter. Ujungna dipaku, diwakafkeun ku urang. Wakaf saukuran sagede kieu keur masjid, maka eta sah dipake itikaf, sah dipake tahiyatul masjid, jeung teu beunang dijual belikeun saukuran kitu mah. Di mana aya dina Anwar Masalik aya dina kitab Anwar Masalik, urang asup ka imah urang ka kamar pribadi urang, nah sajadah diamparkeun saukuran sajadah juru opatna dipaku ku urang serat supaya ulah robah maksudna. Diakadan saukuran ieu sajadah ku yang diwakafkeun ke masjid, maka eta sah diitikapan kaya itikaf di masjid, sah tahiyatul masjid kaya urang keur salat tahiyatul masjid. Jeung eta lamun dijual belikeun haram sagede eta karena eta tos janten kahormatan masjid. Dina Anwar Masalik kitabna aya. Atuh komo eta tanah anu tadina dipake salat didinya masjid ieu, salat itikaf segala macam kepentingan masjid didinya kitu, akhirna dibongkar bangunanana dipindahkeun kanu sanes kaburi lah. Kira-kira aya meureun bangsa 3 meter kali 11 meter mah eta teh tanah masjid keneh, tanah anu sok dipake salat ku urang. Tiasa dipangge itikaf. Beda jeung tanah wakapan masjid can dijadikeun masjid. Lain deui.
Itu sama insya Allah. di itu nya Pak. Oh. Maka ada.